Tadi kitu-kitu lain geura seduh atuh tuh. Teu bisa tadi ge mau aya mah tuh itu ge cai itu cai tiis biasa. Oh, geura. Udah kue turun saya tadi ayaan cai nama tuh. Oh, loba. Cing aja lah. Hei, Ngilu nih kopi eh. Oh, cai na geuning gedus dragon panas. Oh, buku udah Om Jin anjing. Diusapan. Lain eta teh. Bikeun heula bisi teu percaya bikeun heula. Aing mah Muka tadi- Marisa teh. Kopi mah mawa tadi geus sok. Oh, kadiekeun. Nah, hati kan. Heeh nya. Eh. Uruk bohong aing sok wae kitu ge sok nyuruh kana mata juga geus. Itu dah tuh. Heuh. Kudu bogana ge dagoan si Serte geura sekarang. Tuh, pucuk dicinta ulam pun tiba anjing. Ya rek minum kopi cenah tapi teu bisa tuh. Calon, urang ge mawa kopi Oh, tah mau ieu. kopi mah. Bisa nginum. Tunggu caina. Tarolol teh ge cai aya ya. Oh, aya Aya teu bocor. Kan waktu bisa di mana ge teh? Mata ketok aja dog di kampung heg rada ulin ka tengah kitu ieu teh kok ieu teh kok aya jai bae maneh. Tah, pira ge ieu cetrekeun ieu tuh. Heula. Tah, tuh. Bener. Tuh mana ulin ke tengah teh loba eceng euy. Pas bagian otaknya cetrek. Ada aing ieu. Kurang pang ninyuhkeun atuh. Karat gitu ya. Belum tuh kan. Tah sok. Eta diusap heula meureun ieu. Usap heula bujurna usap heula. Om Jin. Apanya?